kembang apole. Bapak Haji Kak Payu. Mana Mas Haji? Mas. Kue ne sagu. Assalamualaikum. Tengah kejeli gente. Entengan logor hungkul ieu. Edas. Pipinya. Kembang dawa. Aya. Kumaha kitu? Kembang dawa. Aya tuh. Ditekuk telu. Anu ge loman hiji we tong dua nyamahnya. Naon? Nu ge loman hiji tong dua. Sok rianti we tong mamawa ge lo ka abi. Eta bi cicing bae dia. Sebutkeun ge loman. Wong emoye. Paji siap doyan kemuyu. Ha. Ya langsung kula rek meli. Mana Bapak Haji? Yo pandan asal lu.